laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wallahu a'lamu bi muradi bidzalik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yakni teman-teman geus ngadamel kami cek Allah ngadamel ka al insana ka manusia anu mana i manusia diciptakeun ku Allah fi ahsani taqwim anu pangbagusna panggagahna dina bentuk jeung dedegan. Berarti jelema sebagai makhluk Allah anu panggagahna jelas. Tadi geus dibacakeun moal anu bisa ngabandingan, moal anu bisa ngaluwihan tina kapasitas gagah jeung pantesna jelema, sebab jelema mah gagahna pantesna geus dinas ku Allah dina Al-Qur'an. Bisi teu percaya ibu jeung bapak bahwa jelema sebagai makhluk Allah anu panggagahna sok teangan urang kaduengan anu menurut urang kurang bagus. Cek urang umpama. Kumpulkeun di masjid. Isukan poe Minggu geus kumpul bawa angkut langsung sekalian repressing. Bawa ke mana? Bawa ke kebun binatang. Geus di kebun binatang bandingkeun jeung seluruh makhluk nu aya di kebun binatang, yakin pasti urang kaduengan di ditu pasti pangunggulna, percaya henteu? Kurang mah umpama di kebun binatang bawa ka Ragunan, insyaallah di Ragunan ke nomor wahid. Ketika dibawa balik deui ka kaduengan atuh. Kitu deui. Eta cek urang bahasana kurang pantes, kurang bagus, goreng teh ngaranna. Eta mah bahasa jelema anu kaluar kos kitu mah, bener? Jelema anu kumaha? Jelema anu biasa ngomong kos kitu bahasa goreng ngaranan goreng ka jelema nandakeun eta jelema hatena keur kotor, hatena keur aya hamaan, hatena keur aya werengan, hatena keur aya panyakitan. Lain sawah bae anu aya hamaan, lain sawah bae anu aya panyakitan, lain sawah bae anu aya werengan. Ternyata jelema gerek awewe rek lalaki hatena aya hamaan, hatena aya werengan, hatena aya panyakitan. Hama sawah mah paling-paling kungkang teu kungkang, lembing teu lembing, ganjur teu ganjur, keong emas teu keong emas, beurit teu beurit, piit. Tapi penyakit anu biasa nempel dina hatena jelema mah lain piit, lain beurit, lain kungkang, lain ganjur, lain keong emas. Nah atuh penyakit anu biasa nempel dina hatena jelema mah biasana hasud, ujub, ria, takabur, iri, dengki, syirik, zalim, tomah, riba, namimah, masih kena seueur penyakit-penyakit hate. Ketika manusia hatena aya hamaan, hatena aya werengan, hatena aya panyakitan, kosa qalbuhu bakal teuas hatena. Ari ciri jelema anu teuas hate kos kumaha? Cirina jelema anu teuas hate mah moal narima kana papatah, moal ngadenge kana nasihat, moal ngagubris kana nasihat-nasihat anu bagus, kana mau'izatul hasanah. Ulah-ulah tegan ustad kiai ajengan mualim sanajan indungna bapana ngomongan nganasihatan, mun eta nu diomongan hatena keur aya panyakitan, yakin moal didenge pasti dibalas ke ku sungut nyingsat. Caprak koe kolot-kolot ge jeung tah kitu jawabanna. Benar. Dan sababna sabab hatena aya panyakitan. Di antarana naon nu matak sampai teuas hate, di antarana punten ibu bapak, ketika manusia hatena rohanina teu dieusian ku ilmu, teu dieusian ku pangajian selama 40 poe bakal ngawaris teuas hate. Intina jelema nu tara ngaji 40 poe we hate urang teu dieusian, yakin eta hate bakal membeku teuas lebih teuas daripada batu karang. Batu mah bisa dibencarkeun, tapi hate teuasna hese dibencarkeun apa jelema. Akur tante. Watak mudah-mudahan urang dengan berkah wasilah ngayakeun peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan ku Allah Subhanahu wa taala sing dijauhkeun tina penyakit-penyakit hate. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Rabbal. Ulah-ulah ting loba penyakit hate mah ceuk nempel di hiji jelema. Oh, rek pulangnya. Nu kaset doakeun dulur kuraya sing sukses ya, sehat selamat di perjalanan di bajobna. Mangga hati-hati kasep, mangga berkatna kadepokan yang dok sagala kan dan dok mantep entong kabeh kan aku lagehan atuh sadian sus jauh lah bang lobana. Nah, saucesa atuh mau ngaliwat sakarung
BMW bismillahirrahmanirrahim wa mursaha lempang eta biasa karupan itu eta BMW cocok jasa woi ulah gancang-gancang cau tadi teh awas Kang persalengan gitu bener saya gitu cau ulama ingat bisi pamajikan di cangkeweng gos itu mudah-mudahan sedekahna panitia sendi tampi ku Gusti Allah amin sendi babarikin milik rezekina amin iman dina bulan mulud ulah sieun nya ulah sieun ke nyampe ka mana tadi kula ngomong tadi ah karena cau ulah teh loba penyakit hate mah Pak hiji nempel di hiji jelema seperti naon hasud naon ngaran hasud cek ulama ta'rif hasud bahasana taman nazawala nikmatal ghair ngaran hasud teh nyaeta jelema nu sok ngarep-ngarep nikmati batur leungit nu matak punten jelema hasud mah moal reseupeun nempo tatangga sukses jelema hasud panas nempo tatangga kabeli mobil anyar jelema hasud ngaheab hatena nempo tatangga kajian imah bagus jelema hasud mengkerd hatena nempo tatangga kabeli motor jelema hasud pareum hatena morongos hatena nempo tatanggana kabeli kebon kabeli sawah jelema hasud nyingsat sumutna jeung biwir-biwirna nempo tatanggana kongkorongna segede curug akur nyengsol wae jelema hasud mah kajenteng hareupeun iyah ge tetep hatena memengkeren matak sok nu bokak bagek biasana penyakit hasud mah timbul nalolobana biji leutik nu karya ya salaki we nu dikekecek di imah jahirup tangga ieu bener teh ya gitu ulah cek muga-muga si dijauhkeun penyakit kos itu mah insyaallah jelema hasud mah moal reseupeun nempo tatangga sukses jelema hasud moal reseupeun nempo santrina loba umpamana teh mengkeren hatena kajenteng kiai kajenteng ustad punten mun hatena boga penyakit hasud nyengsol hatena ge nyengsol bahkan sampai ki ujung-ujungna ngomong deleukeun ku dia wong teh beak santi gembrang kabeh kuwi cari purulukan ku kanuragan. Kitu ku tanah burung teh naon teh. Engke mali kanu kos itu tukang lalaguan kos itu mah. Bener teh? Bener. Tak ulah jauhkeun tina penyakit-penyakit hate. Bahasana ge bahasa semos. Terang semos. Semos kesingkatan senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Hasud. Intina iktibarna pertamsilanana percontohanana jalma hasud mah seperti kieu batur anu meuli termos manehna anu ngagolak atuh sarua batur kabeli mobil manehna anu panas batur kajeun imah manehna anu ngaheab batur kabeli motor manehna anu panas hatena sarua pan batur nu meuli naon termos manehna anu ngagolak koplak-koplak ngerakat beungeut kot keuteur-keuteur salaki di kopiah coba sih kak nah ya dengekeun kakak abdi ge lain istilahna teh hayang doang batu tempat tuh si Uju eta si Uju rumah tangga anyar keneh kak karek 6 tahun abdi mah teu kaharti ku bisaan teh eta si Uju salakina usahana ya Allah 6 tahun rumah tangga masyaallah imah gedong mobil boga warung gede abdi rumah tangga jeung kakak geus 40 tahun boro-boro teh ngan imah gedong boro-boro teh ngan motor mobil warung aing pernah ulin ka imahna ka dapurna masyaallah matakan panas matakan serek mata aing kunaon mangga lajengan bah nempo imahna dapurna hukum masyaallah make kiceng set sagala laju merek kompor gasna ge Miyako merekna Rinnai bahkan aya nu merekna deui merekna tanara hiji deui sanken aing mah boro-boro Miyako boro-boro sanken boro-boro Rinnai aing mah boga haug hiji-hijina haug SBY cek batur si api biru tetep si api biru ngahulungkeun anak kudu tiupan aing subuh sih niupan haug sumut niup diburi niup sumut diburi dut komo tetangga kamari mah ini niupan haug ngising di tempat rosa teh niupna aduh jauhkan tina penyakit hat insyaallah ku berkahna maulid nabi ku agungna kangjeng nabi
mudah-mudahan orang kabehan ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dijauhkeun tina penyakit-penyakit jero, penyakit-penyakit hate, amin. Kaditu nama penyakit-penyakit luar anu keur kuari keur rame keur trendy, penyakit corona. Jacek ulama eta corona ngaran penyakit aya ngaran eueuh bukti. Manya tatangga kula ragang tangkal buah paeh disebut corona. Teu kaharti aing eta corona. Keur aya anu ngaran corona, inget kana keterangan likulli da'in dawaun, setiap penyakit pasti aya obatna, pasti aya penetresiranana insyaallah. Itu urang mah boga pangeran. Atuh eta ge boga pangeran penyakit mun keur ayana teh ngalula sok dijualan eta mait. Mata mun hayang boga duit tewak aki-aki corona gitu boga duit. Cek aki-aki gua belum sih aing sebutin corona. Embong aing corona. Dijualan aki-aki. Corona nu paeh disebut corona kuari 100.000 100 juta. Paling murah 10 juta 15 juta anu 20 25 35 intina mah 100 eta. Mutak boga 10 we bolang-bolangkeun aki-aki. Ini tak bolang-bolang. Jangan heureuri. Tapi doakeun moga-moga sepuh-sepuh urang anu kolot-kolot di urang moga-moga sing barokah umurna amin. Oh ya rabbal sehat barokah hari aya kolot keneh mah alhamdulillah eta corona kula mah teu kaharti. Ayeuna urang pan titah make masker cong betah teu kula nanya ieu make masker betah teu sabet. Jawab nu jujur make masker betah tah henteu. Atuh henteu lah kula ge teu betah angin eta keneh kaluarkeun isep atuh eta nu paeh nyedotan angin eta keneh. Justru kieu bebas. Isuk-isuk pan bau tai. Leh di aduh aya nu ngagoreng sangu seungit tuh. Kalori wah teri sebel mana ya? Kabeli cetak eta jengkol pan ka hobi teh sok dipopo make masker geus macem-macem kula sampai ka olok keur bawa mobil ngeng eta budak seuri bae eta tadi sore make masker nu aya gambar sungutan teh nyereng si budak teu asup angin nyerengeh bae nu hayang seuri mah dipandeg langit teh kula maskerna gambar nu keur ngelel ieu kula teu pegel ngelel tatah barang di deketan goblok di masker aing kaolot eta nu lebih parah mah eta nu make huntu si dono maskerna kieu moal ka motor kot ngembat kenceng kikieu sia teh asup angin barang di deuleukeun nu sorek make masker Gusti nu aku teu make masker ka Pandeglang ece 100.000 teu make masker ayo sia ti dieu turun ka handap cepek. Wah, hobi aku pakai kararas. 100.000. Ngan cek kula salah lamun kos kitu moal didenge ku masyarakat, bener? Coba kira-kira setuju pendapat kula ieu. Jeung urang kaduengan. Pan tadi pendapat pemerintah mah kitu. Mun ka mana-mana teu make masker denda 100.000. Setuju henteu? Setuju teu? Lamun pendapat kula cocok teh. Cokot dana di WHO dana corona triliunan. Undang-undangna setiap nu make masker 100.000 cocok tuh? Cocok. Saha direk merena. Tapi cocok itu kan? Cocok nu make masker cepet. Pastina aki-aki ge buntu bolak-balik ge make masker. Oh, cepet lumayan. Daripada nyangan upae. Mendingan ieu Pak, masker cepet. Boleh Pak, masker saya nih cepet nuripu menunggu kumisna gede di maskeran kumis tadi ngaringam kot kempes digencet terus pan dipres ku masker. Mudah-mudahan dengan berkah wasilah peringatan Maulid Nabi penyakit-penyakit luar penyakit-penyakit jero moga-moga ku agungna Kangjeng Nabi ku mulyana Kangjeng Nabi mudah-mudahan urang kabehan ku Allah Subhanahu wa taala sing dijauhkeun tina pirang-pirang penyakit amin ya Allah ya rabbal ya rabbal ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika Habib salam alaika
salawatullah alaika Allah ya أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور الله يا maca sholawat ya dibarengan jeung seni mah kula mah teu kudu loba sorangan mik na takolan atawa apa rada ngeunah nu ngorag ikut kikian nah semangat ari di senian bener teh dah karasana ge cocok jeung hate teu make seni ulah-ulah tengan barjanji ulah-ulah tengan maulid deba ulah-ulah tengan salawat maaf adan jajal teu make seni waktu di amuk ku RT udah pamuda kedua yang ngadan di musola Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ayyal sholat ayyal falah cek RT setan saruana eta goblok kampung ngacor jalan-jalan lah wah lumpat nyumput di kebon pada dituruban ku kararas bisi kanyahoan ku RT teu make seni maca Quran pakai seni pakai nagmah pakai lagu pakai qiraat endah doang tadi dua qori masya Allah endah maca Quran ge alhamdulillah ari make seni mah kot ngareuna ulah-ulah tengan maca Quran ulah-ulah tengan adan make seni sanajan make peci ge tetep kudu pakai seni aya bagianana ketika urang rek silaturahmi ketika urang rek ondangan ketika keur ceramah ketika rek ka pasar mun make peci dedetkeun kieu naon sababna supaya katengireuna kasep saeutik naon sababna teu katingali di jendolna bener teh tapi ketika urang keur salat ulah dikieukeun keur salat mah naon sababna bisi teu sah naon sababna sabab di dieu teh aya anggota sujud anu disebutkeun jabhah sedangkeun eta anggota sujud jabhah teh taranganna kudu antel kana tempat sujud mun katutupan umpamana teh ya maaf sujudna kurang bagus ketika sujudna kurang bagus teu sah salatna kurang bagus deui katakan kudu aya senina alhamdulillah aya ilmuna ulah-ulah tengan make peci pakai seni adan pakai seni Quran pakai seni termasuk lempang ge kudu pakai sendal kumaha lempang pakai seni doang nu setruk pun diseseret lempang mah pakai sendal pakai seni enak ari pake gitu mah salawatan evan kula mah kieu beletuk-beletuk we jakuari pamuludan-muludan di mana-mana doang kamari ge masyaallah kamarianana ibu-ibu qasidahan cek kula mah kahayang ulah kitu-kitu teh sih nyamara tangange ini make baju beureum kabeh doang tongo Imran we 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi di kota Mekah pada tahun pil langsung pak gemblong-gemblong pak gemblong-gemblong gemblong apa mopak opak gemblong apa pak opak gemblong apa mopak opak gemblong apa mopak gemblong opak gemblong kunaon kakak culak cilik ngan opak ngan gemblong wah di luar mau dicerogi opak gemblong tapi gemblong mah aya tuh aya terus kan pakai seni mengenah alhamdulillah
dong baheula maka jadi pakai seni dong baheula kosidahan tahun 80-an abdi keur alit keneh di mana di Tasikmalaya nya di Tasikmalaya kosidahan dengan cuma genep doang tatabehan teu pira pak pak tung tung pak pak tung tung pak pak tung tung tong tung tong tong tung tong tung tong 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 tung tong pak tung tong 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 tung pak tung tong tong tung pak tung tong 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 tung pak tung bangkung bangkung baheula nya laguna kieu teu pira hamawiya mis sepana dia mis sakitu rada kabelah dieun tahun 80 hijian ya dana si dana paeh ayeuna kaseureud ku corona diilik tinggal matana mungkin kabelah dia mungkin rame mungkin kabelah dia mungkin rame mulai ta almana pak tung tung tak tung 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 tong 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 tung tong tung tong tung tong tung ting tong tong pak ting tong pak ting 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 tong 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 eta eta faktur mau diburi kakak ada rame tambah deui mungkin rame kuari nu lobaan teh naon pak pak naon hah? Hadroh meme hadroh anu lobaan kenhan ngaranna hah? Kalau tamat beli marawis cerawis atuh ngora keneh marawis tatabuhan alhamdulillah kembali deui jadi mudah-mudahan si jauhkeun tina penyakit-penyakit hate ketika ieu hate aya panyakitan menyingsat moal ngadenge ka jenteng ustad kiai na pangajian ngabeja-bejakeun moal didenge moal kalah ge ngamuk amuk-amukan ngomongkeun kiai cek kiai teu meunang ulah kitu pas manehna kahantem mun cara kahantem teh mah nyingsat Ustad gobloknya kunaon jing teh dengekeun emang eta rumasa nyokot Bang Emok emang lagi rumasa teh nyokot Bang Emok nyokot Bang Saringan nyaho masa tapi eta ku Ustad ulah sok diomong-omong kos gitu sih lain teh nyaho teh nyaho Bang Emok teh haram lain teh nyaho jadi anu nyokot Bang Emok patosan cara ricing gembong kabeh di dieu aya penyakit Bang Emok aya kajenteng dibere pelang di ding haram rentenir masuk atuh moal asup mena ti dieu turun ka handap gembongna ta janjian ke di luhur bagikeun deui biasa kitu teh Bang Emok 10-an 20-an ngejar-ajar darah liuk teh kieu janji sagala aku berjanji lamun can nu bayar ti isuk sampai ka sore ditungguan eta Bang Emok ku Ustad kajenteng diharam-haramkeun tetep moal ngadenge ujung-ujungna ngomongkeun Ustad hewa ka Ustad geus aing mah moal ngaji kan Ustad eta moal Ustad fanatik tiap kos itu kok dibahas Bang Emok aing lain masalah teu nyaho anjing Ustad nyan aing mah butuh eta bahasa butuh dibacakeun ka dinya mun ketika cek hukum haram mun cek hukum riba ulah sok dikelah make bahasa butuh teh Ima bahasa butuh, coba lu pakai bahasa butuh. Umpama budak pamuda jeung pamudi tah awe jeung lalaki di kebon engkung-engkungan be. Kanyahoan PRT. Heh, sia kenal dia. Butuh PRT. Goblok. Ngomong-ngomong pakai bahasa butuh, waktu lo sok dikulang ke, nyengsat hatena. Kembali, jadi mudah-mudahan dengan berkah wasilah peringatan Maulid, moga-moga orang kabian ku Allah, salamat di dunia, salamat di akhirat, amin. Sehingga para pemuda, para panitia, dina pentingan ayeuna ngayakeun peringatan Maulid Nabi, ngabogaan tema, ngabogaan judul. Mana judulna? Tah, tinggal urang baca. Maulid Nabi Muhammad SAW. Areta SAO SAW singkat zaman now milenial kuari men singkat-singkat we sallallahu alaihi wasallam singkat til huruf SAW. Allah subhanahu wa ta'ala singkat Allah sewat ulah-ulah tingna naon jajanan dari singkat cilok acidi cireng cilung tuh apa tukang lalebok mah singkat sekolah ge singkat sekolah dasar SD taman kanak-kanak TK pendidikan anak usia dini PAUD singkat teh kuari kerame ieu loba foto sing serengeh tah pilkada pilihan kepala
daerah. Calon presiden capres singkat. Wakil calon presiden wacapres. Kepala madrasah kamad. Wakil kepala madrasah wakamat. Wakamol geus ngomong geus bae urang canggohan. Singkat. Muhammad meneladani akhlak Nabi untuk keselamatan dunia dan akhirat. Wah, cager kahayang namanya. Sehat kahayang namanya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan di kahayangna niatna para panitia moga-moga sing dikabul ku Gusti Allah. Amin. Allah ya Rabbal. Pani meneladani akhlak Rasulullah. Tanpa ngaji mah boro-boronya boga-boga akhlak moal. Pinter mah pinter ngan teu boga akhlak maaf rusak. Kajenteng kita jelema pinter ilmuna tanpa boga akhlak, tanpa boga adab rusak. Bahkan Syekh Abdul Qadir mah bahasana kayak kieu, aing mah mendingan milihan jelema anu aya akhlak kan katimbang nu pinter. Nu pinter mah jeung naon setan ge komo leuwih pinter. Iblis lebih pinter bener teu? Komo iblis mah pinter jasa bisa ngerubah warna. Manca putra manca putri ngarupakeun awewe, ngarupakeun lalaki, ngarupakeun bencong, anu gede leutik setan bisa. Iblis bisa bener. Diukna ge geus lain kursi. Nah hasep setan jelema sapinter aya bisa diukna hasep Allah karena tungtung bandera di pun dibisaun setan. Tapi kunaon teu dipilih pinter luang teu boga akhlak bagus. Mudah-mudahan anak urang sing aya akhlak amin kabehan. Amin. Yang penting intina dasarna anak urang kabeh hadiah kula mangajak ka dulur kura urang kaduengan hayu anak-anak urang nu awewe nu lalaki anu masih kena ngabutuhkeun kana pendidikan anu masih kena ngabutuhkeun kana pelajaran yo anak urang bawa ka madrasah seret ka pesantren tarik ka imah kiai belajar-belajarkeun ilmu agama insyaallah supaya ngagaduhan akhlakul karimah. Numata Kangjeng Nabi diutus ke alam dunia tujuanna innama bu'itsu liutammima makarima akhlak keur nyampurnakeun akhlak jelema. Jelema teh baheula mah keur jahiliyah eueuh akhlakan kabeh ge pajago-jago nupang jagona nupang hebat nah kitu we geus rimba hukum ge akur bogoh kasih ieu atuh geus nupang jagona pang seubeuh kedeunggep-deunggep deui nu elehan mesti kabagian tiuk jelehan ieu nasaan saya tik ngodah sih geus ieu mah kadebong eta kadebong teh bolongan geus eta baheula jahiliyah mah masalah kerjaman jahiliyah kitu alakan komo terutama nu ngaran awewe samemeh Kangjeng Nabi ku Allah diutus ke alam dunia nu ngaran sifatna awewe eueuh hargaan hina awewe teh hina cirina biasana baheula keur samemeh Kangjeng Nabi diutus ku Allah ke alam dunia lamun eta si lalaki ngabogaan pamajikan reuneuh 8 bulan maaf reuneuh 8 bulan salaki sibuk dina patangahan imah nyen lombang jeung naon jeung nyiapkeun jabang bayi nu mana jabang bayi nu kaluarna awewe ketika karasa 8 bulan karasa 8 bulan geus keur ngadangkat hareupeuna lombang hajeunkeun nyeri bro diiling orokna lalaki salamet mun orokna lalaki tapi begitu bro diiling bikang langsung didorong bluk raga kana lombang orok gogoakan diurukan ku taneuh deui dibunuh secara hirup-hirup mun orokna awewe hina awewe baheula. Tapi sabadana Kangjeng Nabi ku Allah diutus ke alam dunia nu ngaran awewe diangkat derajat dimuliakeun ku Gusti Allah alhamdulillah. Bahkan sampai aing bahasakeun kieu lalaki hina lamun awewe lalaki sok ngahina ka awewe. Lalaki mulia mun sakirana lalaki ngamuliakeun ka awewe. Cirina awewe diangkat derajat kabelah di masya Allah aya awewe nu jadi presiden aya anu jadi bupati aya terus yang serengeh di jalan keluar parendak kita ya awewean diangkat derajat akur tak kuari di mana-mana kali itu diangkat derajat awewe ku Allah Subhanahu wa taala sabada Kangjeng Nabi diutus ke alam don sampai Kangjeng Nabi ngagungkeun ngamuliakeun awewe anak ketika berbakti kanu jadi indung bapak leuwihan awewe indung anjeun kakara bapak indung kakara bapak
Indungna berasiki tadi. Indungna berasiki. Bapana? Satuju. Kakarang paham. Satuju. Indungna hiji, indungna tilu, bapana hiji. Artinya punten lain kali ngalah coba itu camurut kakula. Cek nini ke gua belum sial. Punten maksudnya indung mah tilu kali prioritasna tingkatanana dibedakeun katimbang bapak nu mata kalau bedak barang bere ka indung jeung ka bapak indung paluwihan indung 1 juta bapak mah cepek geus gitu beak pakai meuli rokok bakok ada indung mah merasa kitu kada harda eta ku urang ku salaki ge bener teh gitu mata ibu-ibu mun ondangan pan pinter teu mawa tas teu mawa naon mah sulampe unggul percis dong pesulap balik ka imah dibukakeun eta sulampe kota pingping kotokan ti astaga. Itulah kelebihan dan kehebatan ibu-ibu. Diangkat derajat. Alhamdulillah. Mana ada di antarana awewe diangkat derajat ku Allah Subhanahu wa taala sampai anak tadi prioritasna indung jeung bapak, indung diutamakeun termasuk karena surga anaknya aya dina indung dan dina bapak. Sampai ya bahasa al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga ada di bawah telapak kaki ibu. Oh, surga ada di bawah telapak kaki bapak. Hello. Urang mah teu kasebut. Kan menang kumis doang. Awewe nu menang alhamdulillah. Iya calon-calon surga. Ya Allah ya Rabbal. Mana ada di antara dianggap awewe dimuliakan di Indonesia punten Jakarta ibu kota. Oh bapak kota. Ibu kota. Ayo bapak kota. Oh. Reka mana gawe ke bapak kota. Jejak indung sukuna. Salah saya ngomong ibu kota. Ibu Pertiwi. Oh, bapak Pertiwi. Bener tak? Bahkan di anggota badan orang yang lolobana nuduhkan karena awewe malulu. Sok indung suku. Oh, bapak suku. Nyeri amat itu tajong nanta bapak suku. Indung suku. Indung, wah dia bohong men araratel kuna ieu indung kesang. Oh bapak kesang. Hello. Mana laki dada. Urang mah teh kasebut di alam. Lolobana awewe ieu inon ngaranna ieu. Bitis, bibi. Bibi awewe laki. Awewe oh mantis. Oh meni pegal ieu mantis. Oh bitis ibi. Ya, iran ya. Biwir, bibi. Oh, mangwir. Biwir. Bibi awewe keneh wae, ieu naon ieu? Mata. Kumaha jeung halis. Ieu halisna mengkeren. Ieu naon ieu? Mata, emak. Awewe emak, awewe. Oh, batak. Perih ieu batak. Oh, mata emak. Ieu naon ieu? Ceuli ece. Awewe kan? Oh, wah kangli. Ieu naon ieu? Buuk ibu. Awewe oh bauk. Ieu naon ieu? Bujal ibu. Oh, wah baja. Ieu naon ieu? Hah? Bujur ibu. Oh, wah bajur. Salian ti bujur. Birit. Bibi. Oh mangrit jerona birit bool awewe keneh bae aya lalaki aya mana tah dina jero irung korong engko laju pamajikanna mah tak kaluar dina mata cileuh enci panci mah awewe lalakina kan engko tadi di